Thank you.
Ari mana teh rek ngiruan ieu teh? Ada wiwe cikuniki oge sering kimen wae. Eh itu saya mau mumpunya kebetan di sini gak ada badang batu. Lain kayak gitu payu dirinya. Ye, nge payu. Pasaha, coba. Ya awewe nu mabok. Mual payu, ayo modal urang-urang minimalis ya. Payu na oge kanu standar. Ayo nama justru nu goreng patu kuna naik daun teh. Kayak gitu daun bisa ditaek kan? Nah, I'm not afraid to die.
kali sih mata mampu pikiran mau. Ayo kok arah mati berenda. Oh mata saruangan atau orang menjadi kuli kan? Lain hayang kumaha atau hayang kumaha sok kadir kadir kadir. Hayang kumaha. Hayang naon. Sok kita kita hayang sepatu halong ngawang karung. Itu minta jisewa ada megeng Thank you.
hayang teh bijeun runtah teh ulah di mana wae. Sing bersih. Wae kana geuleuk wae ningaliana teh urang mah yeuh bersih. Lain eta budak saha ieu? Budak saha eta? Mamang eta mamang. Tu ngajang ngiji ka ditu. Anak Donat-donat jadi kacap anu nak. Bubuk kena teh bubuk gerah. Itu bisa maca di kieu mah. Bukan jadi kamu menu gelisnya. Sok, mana nu gelis? Oh. Teang heula. Sarukan. Pacar saya. Mana mana? Dari SPG dahulu. Gala-gala.
Jaman ane asli teh. Aya pamunuk cenah laguna. Yo. Udah Sumedang. Sok punya.